Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui ka tineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun. Carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntu Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntu Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka Ki Baduri mapah karna lantaran leumpangna rumangieung kene. Maksud rek init-initanana mah jadi teu tulus lantaran perlu nganturkeun heula karna ka imahna. Nu saterusna bakal dibawa ka bapana nu imahna teu sakumaha jauhna ti imah manehanana. Sokah ka parayun sadayana. Mitra kaum dangu sadaya, ayeuna urang caturkeun heula Jang Husen. Jang Husen ngomplotna jeung Mbah Wikalpa teh teu nuluy. Harita ge sanggeusna diburak balik ku Ani teh. Sapeuting terus we ngencis jeung Pajagra katut Ki Badra baralik deui ka Ngontong. Pikiranana kateteu ari terus mimilu oge lantaran Sidi Mbah Wikalpa teh teu mampu ngalawanan Ani. Diteruskeun oge tangtu kana bakal olok tombok wungkul. Saja jalan teh Jang Husen gawena teh estu ningah rukwe teu daekeun ngomong. Lain mikiran pedah maksudna teu hasil ngan ngarasa teu ngartina teh eta. Kumireungeuhna aya awewe nu kabeneran kalempag ku peso Balatikarna. Kapan sidik pisan ngajeritna teh nyamat Ani. Malah pangna luncat oge jelas eta awewe teh maksudna rek nulungan Ani. Oge mun dititenan pokpokanana sarta paripolahna Ani harita. Teu mustahil. Mun eta awewe teh bebenena Ani anu meunang ngarebuti karna. Paingan ceuk dongengna Ki Badra nu nyebutkeun yen pamajikanna karna teh cenah dihihileudan ku Ani. Mikir kadinya geus teg bae dina hatena yen Ani teh moal nya hahadean jeung Nyi Euis popotonganna. Lantaran piraku we Nyi Euis teh make teu nyaheun. Ongkoh piting harita oge eta awewe teh aya di Cipancar. Kukituna maksud hayang ngabalikan deui popotongan teh pikeun Jang Husen jadi nyongsrong deui. Hanas eta cenah teu karujukan kunu jadi bapakna tapi ari Nyi Euisna daekeun mah bisa bae. Matak naon urang iwat we peuting-peuting. Pikeun ngajelaskeun nya lainna eta awewe teh bebenena Ani kalawan rerencepan dibelaan bari susungkutan isukna Jang Husen ngelemet kaleles nyamperkeun Ki Jalal. Sadatang-datang pok bae merdih supaya pangintipkeun Ani ka Cipancar naha aya atawa eueuh. Sieun-sieun ge kapaksa Ki Jalal ngagugu ongkoh ari manehanana mah
teka temong goreng na ka Nyi Eis boka Pak Haji sobana oge. Atu waktu Nyi Eis masih kene ngahiji jeung Jang Husen, manehna anteh mineng larebek ngadatangan ka imahna Jang Husen. Jadi kukituna wawuhna jeung Nyi Eis teh lain ngan sakadar wawuh muning, malah leuwih tiloma lantaran ku manehna ngahaja di deukeutan babakuna mah sok butuh ku pamere. Atuh dina datangna ka Cipancar rek muliti kaayaan Ani teu make rumegag deui. Dina sakalieun ngadatangan ka imahna Pak Haji sobana teh ongkoh deui manehanana mada puguh badegana Pak Haji Kodir lain badegana Jang Husen. Atuh dina datangna taralila ukur salol teh sanyana ukur menta cai dadakuna matas di hujung ngahaja nyimpang heula hayang mangihan urut dunungan bari sakalian hayang nginum. Kukituna ku saliwat oge tetewa Ani teh memang di Cipancar teh subung geus teg bae sangkaan Ki Jalal pasti Ani teh nuturkeun awewe kabogohna sakumaha ceuk dongengna Jang Husen. Sarta dinadekna dicaritakeun ka Jang Husen, gue lain deui ngarasa bungahna manehna gede harepan bakal bisa ngarangkep deui jeung Nyi Eis. Lantaran tetela mun kitu galagat nama antara Nyi Eis jeung Ani teh taya hubunganana. Tapi kitu maksudna hayang ngalemet ka Cipancar teh teu buru-buru bisa kalaksanakeun. Lantaran ukur nu diajakna boh Ki Badra atawa Pajagra pisan henteu ujug-ujug nyanggupan kitu bae. Ngaran-ngaran jalma anu gede dosa keukeuh we ngarasa sieun. Najan Ani cenah bener eueuh di Cipancar kapan aya badegana Pa Haji sobana. Nugis ngalaman riributan jeung maranehanana. Mun seuk kaparang bantrok teh piraku we make teu nimulkeun rebut hurip begalan pati. Ongkoh basa kajadian akhir-akhir ieu oge nyaeta basa babarengan jeung Mbah Wikalpa piraku we make teu kanyahoan mah ku urang Cipancar. Dikitukeun teh Jang Husen kalah muncereng teu asa-asa manehna nyebutkeun borangan ka Ki Badra. Dalah jejeroan anak mah manehanana oge sarua pada-pada kecing. Ngan ieu mah bakating katariku hayang geura bisa tepung jeung Nyi Eis. Kasieuna teh ngadadak we leungit. Nu aya ngan hate anu nyongsrong bari gambaran papotonganana keukeuh kokolebatan dina kongkolak panona. Tapi ari lila-lila mah Pajagra daekeun oge banewe awahing kabita kururubana nu dijanggikeun ku Jang Husen lain jumlah nu saeutik-saeutik. Dina ari nitna tireles tengah haja muru simpena pada isa kakara kaluar ti imahna Ki Jalal. Alusna teh maranehanana sama sakali teu nyarahueun yen Ani teh peuting eta aya di Cipancar. Kakara hol pisan ditamak baya nyaeta sabalikna ti hujung tea mentas neangan Nyi Tarsiah bareng jeung Ki Jantra. Kapan Ani teh terus katamak baya teu poho dina balikna deui teh nyimpang heula ka hujung manggihan Ki Jantra. Datangna ka Cipancar teh geus sore sareheula di imahna malum ari mentas rumaku teh karasana manilung senah nai. Atuh sanggeusna salat Isya kakara Ani turun deui ti imah maksudna rek nganyang ka Pa Haji sobana. Nyamuna saabah ari jawal teh Jang Husen sabaturna ka Cipancar sarta nu saterusna teu sirikna kaketayepan ngadatangan imahna Pa Haji sobana lain deui ting daranjugna. Lantaran sidik kadenge yen Ani teh aya di jero imah keur ngobrol di imahna Pa Haji sobana. Gue bari ngarasa reuwas teh Jang Husen mah jol-jol pudik-dik bae nafsu ka Ki Jalal boga rasa dilejokeun
cacakan lamun harita Ki Jalal milu, geus dikumahakeun boa kumanehanana teh. Kurang ajar geuning bebengok si Andi teh aya di dieu. Jang Husen ngagareneng ka pajagra. Loh, sumuhun, Bu. Gagal atuh, Cep. Bade nepangan geus teh yeuh. Pajagra. Lah, saya enggal we urang muih deui, Cep. Ari wang bilih manehna nyaweun. Muih kumaha? Nah, make jeung muih sagala rupa teu pupuguh. Lepat ngaos. Mulih maksa deh. Ari wang lah bilih manehna nyaweun. Ki Badra ngajakan balik deui. Ngarasa paur sok sieun ka nyawan ku Ani. Eta make jeung lepat ngaos. Puguh Mang Barna nu lepat ngaos mah nya. Kadahana muih, kadahana mulih kalah ka muih. Poharanya Ki Badra ngajakan balik deui ngarasa paur sok sieun ka nyahoan ku Ani. Borangan geuning Mang Badra mah. Yang Husen diajakan balik teh kalah ka ngawaweleh. Puguh ge ari anu keur ngumara-amarah mah sok poho dinaon-naon nya Mitra. Sanes borangan Cep, mung cobi we gali. Ulah boro-boro ayeuna mung tiruan. Dipayun oge kapan anu sakitu rempegna sadayana teh aya nu mahi teu aya. Cek Ki Badra kapaksa bae nembang. Sumuhun ku kituna mah Cep. Langkung saya urang mulih we lah. Matak cilaka Cep ka bujeung kanyahuan mah. Kadar bapa sareng Ki Badra sanaos dugi ka ngalungsar oge teu panasaran mung nu diemutkeun teh nya eta Cep. Anom keneh piraku kedah binasa unaman. Pajagra oge ngebrekeun isi hatena. Nu saolah-olah condong ka Ki Badra bari jeung ngalelemu Jang Husen nu diarah malar nurut dibawa balik. Kela tuh Pak. Jang Husen ngaluarkeun gasolin tina sakuna. Wadah naon heula kitu Cep? Pajagra ngarasa reuwas oge. Piraku sugan rek hudud mah nemongkeun maneh. Kieu we lah. Urang duruk imahna tuman. Jang Husen rarateret neangan runtah garing. Alah, lalawara tuing atuh Cep. Pajagra, mun dibeurang mah piraku teu ebreh beungeutna nyiak pias. Saha nu teu paur atuh mireungeuh patalakuna Jang Husen nu dianggapna gagabah naker. Bisa-bisa matak nyelakakeun maranehanana. Teu lalawara, Pak. Sae anggur mah. Eusi imahna sinereng heh kabeh. Jang Husen kalah ka nembal bari ngahehe. Memang harita manehna geus nekad. Engkohan deui ngarasa gemes nu lain dikieuna ka nu di jero imah teh. Tadi keur waktu ditoong temong Nyi Eis mani umat imut kitu ka Ani. Sakitu keur aya indung bapa anak komo mireungeuh Jang Dana mah mani bangun anu gerah naker. Tapi maksudna rek ngaduruk imana Pak Haji Sobana teh henteu sababari sakumaha ceuk ajamanana. Lantaran bari teu kanyahoan ti mana jolna sarta saha nu maledogeunana jojol beletak bae aya batu nyasab keuna pisan kana sirahna Jang Husen. Kukituna ngagentak manehna balik ka tukang. Duaan atuh ukur bisa rungah ringeh bari masing-masing hatena mah jojol ter bae ngageter pinuh ku kasieun. Sabot keur kitu patak deui ayeuna mah keunana kana sirah Pajagra. Patak deui disusul ku pamaledog meneran pisan kana sirahna Ki Badra. Puguh we tumerapna kanu tiluan teh jojol muriding bae bulu punukna. Lantaran kabeh-kabeh oge sapamadegan. Yen maranehna teh diheureuyan ku dedemit. Puguh Ani masih di kanyahoan masih kene aya di jero imahna Pak Haji Sobana. Kukituna bari cungas cingeus sok sieun aya anu ngerekeb teu pupuguh katayap Jang Husen anu pangheulana ngolesed. Alusna teh jejeuhanana mah masih kene aya. Manehna teu jojol ngabretek lumpat lantaran nu dipikirkeun teh bisi kanyahuan ku eusi ima. Pang-pang nama paur ku Ani. Kata yep deui Pajagra jeung Ki Badra naluturkeun deui
bari teu oleh cungas cingeus sarta barang kira-kira geus anggang ti imahna Pa Haji Sobana. Teu anta parah deui. Barang bang bae tiruanana lalumpatan, teu sirikna notog-notogkeun maneh bari saurang ge taya nu luak lieu ka tukang. Sok padahal harita teh aya anu nuturkeun hiji jirim anu papakeanana cing sarwa hideung ngabalegedeg awor jeung balegbegna peuting. Mitra kaum dangu, barang kira-kira geus nepi ka sisi lembur. Balesat bae nu make papakean sing sarwa hideung teh melesat ka hareup dina kecepetan nu luar biasa. Celek nincak taneuh sarta terus ngajega ngahalangan jajalaneun. Guguh we nu keur tiba baranting bari pinuh ku kasieun teh lain deui ting raranyugna. Pangacianana ngadadak kalalabur. Tapi kituna teh ngan sakeudeung. Ngagentak tiluanana jlungjleng kanu bala. Nu maksudna rek terus mabur nyingkahan pibah laeun bari masing-masing bujurna kokoplokan geus asa gewok-gewok wae aya nu nyewol di tukangeunana atawa geup bae pundukna aya anu nekung. Tapi anu keur ngajega teh teu cicingeun. Manehna ngagentak luncat bari nyamerkeun peureupna ka Jang Husen. Kawasna bae bakat tingku ngarasa sieun manehna jadi nekan. Saeungeus manehna ngalegot miceun panarajang, sabrut bae Jang Husen ngadiuskeun peureupna. Tapi nu ditarajangna memang lain lawan atah-atah. Manehna ukur ngagilekeun sirahna saeutik, ngabarengan gerakan leungeun kencana dipake ngagiwarkeun panonyo. Hiuuuh, hareup katuna nyebrut sarta teu emis deui ngajebrod kana carehan. Jang Husen ngagerung bari sirahna ngadang heak ka tukang. Bareng jeung eta hiuk leungeun kenca lawana nyusul tepus rek nyatok gado. Tapi Jang Husen nu ayeuna beunang disebutkeun tingkat pangabisana geus bisa disajajarkeun jeung Ki Badra. Manehna ngagentak narik suku katuhuna ka tukang pikeun ngajaga kasaimbangan badana supaya ulah ngagebruk. Sanggeus kitu jorelat manehna luncat ka katuhun nu jadi lawana bari ngabadugkeun siku katuhuna rek nyantok careha. Orokaya lawana teh teu kurang-kurang awasna. Manehna ngagentak malik ngatuhu bari ngaheatkeun teungeulanana pikeun ngahanca siku Jang Husen. Sedengkeun peureup kencan ngadius pikapaureun. Ngan bae Jang Husen oge rikat ngagilekeun badana nyang hareup kanu jadi lawan. Bari narik sikuna kabarengan ngang serodna suku katuhu katukan. Hiuk! Tenggelan kepang leungeun kencana rek ngahanca pigelang lawan menyuruntul ka hareupeunana. Deus! Temis deui bantrok jeung sasaranana. Bareng jeung eta srog suku katuhu Jang Husen maju ka hareup. Kabarengan nyebrutkeun peureup katuhu. Orokaya lawana ngagentak jingkrak kagigir bari nyamerkeun teungeulanana. Ngan bae poos lantaran Jang Husen ngagentak narik deui leungeunna. Ret Jang Husen kana beungeutna. Tetela manusa geuning. Budak ngora kenehna keur upama seug nilik keureutan beungeutna. Sarta rupana pantes deui ngaleuwihan ti rupa manehanana. Kituna jorojoi bae sangkaanana bawa ieu budak ngora teh pangna aya di dinya tangtu rek ngahelaran Nyi Euis. Atuh mikir ka dinya pudik-dik bae nafsuna Jang Husen jadi tikel 10. Sarta teu ngalobakeun deui codeka sabrut bae manehna narajang ngadiuskeun peureupna nu bangbaraan dieusi nafsu.
Tapi lain deui Jang Husen ngaranyugna lantaran tetela tonyokanana poos. Sedang sasaranana masih keneh tetep ngajegah dina tempatna. Sabrut deui Jang Husen ngasukeun peureupna. Nya kitu keneh ngeplos. Teu beda tinobros kalangkang. Kukituna jol-jol reuy bae bulu punukna carengkat. Antaran pamikirna tetela lawana teh lain manusia. Sarta teu antap arah deui. Gorowok bae manehna tulung-tulungan. Manehna sama sakali geus poho sieun ku Ani mah. Bakuna mah sok sieun dileg-leg hirup-hirup. Lantaran pamikirna ieu anu keur disanghareupan teh bener-bener dedemi. Ih, nabet kalakang ngagujrudkeun geuning. Disangka dedemi teh nyarita. Abong rupana pantes sorana oge bet matak ngageleser kadengena kana ceuli. Kawasna bari bener-bener terus ngagujrudkeun teu antaparaha deui. Kan habak bae Jang Husen teh diketig gunukna. Ari bak ari kawowong bae Jang Husen teu beda ti anjing kadempet buntut. Alusna pajagra jeung Ki Badra ting torojol. Ngawani-wani manehna lantaran ngarasa melang ka Jang Husen. Tapi maranehanana teu daekeun nyalampeurkeun. Ukur ngawaskeun we ti kaanggangan. Sarua deuih pada-pada ngarasa paur komo. Ngadenge sorana Jang Husen anu sakitu cocorowokanana. Malah cek lawana Jang Husen ngagarentes dina hatena. Beuh cenah kaya kieu mamatak cilaka. Sarta teu panjang deui mikir. Belesat deui manehna balik deui ka jero lemur tapi lain deui ngaranyugna. Lantaran jalma-jalma geus rajol kalaluar ti masing-masing imahna. Taksiran bae kagaruahkeun ku gogorowokanana Jang Husen. Mitra kaum dangu atu jalma-jalma teh tingkorowo. Bari jerung-jereng laluncatan kalebah manehanana. Bangsat, cenah bangsat. Meni campuk. Arudak bari teu eureun-eureun gogorowokan malah teu kurang-kurang nu bari ting arulang. Ngacung-ngacungkeun bedogna. Kawasna bae mun beunang teh moal anta parah deui. Rek kecek bae di kadek. Tapi manehna teu kedeng. Sanajan satungtung buuk ngan saurang nu ku manehna dipika sebernya etaan. Sok sieun rojol ngudag ka manehanna. Kukituna manehna saeutik oge teu ngayakeun perlawanan. Ari lain suat sieut mah nyingkahan panarajang sarta dina gerakan nu kacida hebatna. Saolah-olah anu teu napak kana taneuh. Atuh rajeun kasalempek kunu ngepung. Boh peureup-peureup, boh panengeul atawa pangadek. Hiji ge taya anu keuna. Kabeh tingkar plos teu puguh. Ngadona lobrosana angin sok padahal sasarana mah tetep keneh can ingkah tina tempat. Munur! Ngadadak ngadenge anu ngagorowo. Pacenghul jirimna tembok. Tetela Ani. Anu saterusna ngabelesat ngudag kanukeur di karepung ku urang lemur. Anu di karepung teh ngagarentes dina jero hatena. Cilaka cenah kaya kieu mah. Bari ngagentak manehna ngolebat dina kacepetan nu luar biasa. Atuh Ani ngariuk kaget. Mireungeuh gerakanana mah meh sarimag jeung gerakan engkang-engkang. Geus dipiboga ku manehanna. Kituna belesat manehna ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Sakilat oge lawana kaudaga. Sarta rek dicerek ngadadak ngalegot dina kacepetan luar biasa. Tapi Ani ngagentak malik. Jorelat ngabelesat
ngobrol tukangnya. Tapi manehna anu geus tegyen sakali ieu mah bakal katewa. Ngagentak ngabelesat nyamperkeun jalma-jalma anu keur ngagarulung. Terus manehna kukuli wedan ka tukangna. Dina tonggong nu saurang pindah kana tonggong nu sejen. Tumerapna ka Ani lain deui ngarasa bingungna. Lantaran jadi ngarasa kagok ku jalma-jalma. Sedengkeun maranehanana saurang ge taya anu bisa hasil newak sakitu udaganana ku kuli wedan didinya teh. Bubar sadaya bubar. Ani ngagorowo. Lantaran ku jalan ieu pasti udaganana bakal susah meangan panyumputan. Kudu dititah dua kali buriak bae jalma-jalma teh. Bubar katawuran. Lantaran kabeh ge geus ngarti kana naon-naon nu dimaksud ku Ani pangna nitah bubar. Ku kituna kaayaan di dinya teh jadi lowong. Jalma-jalma teh ayeuna mangan ukur ronghok narempokeun ti masing-masing golodog. Hayo rek lompat ka mana ayeuna. Hayo cek Ani bari pelesat. Manehna muru udaganana tetap ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Lawana teu nemalan, Kang Boma teu nemalan. Tapi manehna ngagentak ngabelesat ka jalan satapak anu berasna kalemur hujung. Seak ku Ani diudag, manehna ngagentak nguliwed sarta balik deui ka lebah lemur Cipancar. Itu jeung kitu we teu beda tinu keur ucing-ucingan. Ani ngarasa keuheul. Bari hate mah lain deui kagetna. Kakara manehna mireungeuh gerakan lawan anu sakitu hebatna. Sasat geus bisa nyingkahan panarajang manehanana dina gerakan engkang-engkang. Ku kituna kapaksa seret bae manehna mesat haur koneng mah. Lantaran pamikirna sanajan manehna teu bisa hasil dicerek ge, tapi pasti bakal kahontal ku haur koneng mah. Geus kitu pelesat badan Ani lir anu teu napak. Sedang haur koneng mah geus ngangkang. Saya gak digunakeun. Di mana udaganana baris kahontal moal asa-asa deui tangtu ku manehna bakal dihanca. Lantaran anggapanana yang hasbuloh jalma jahat sakieu hebat mah kitu anggapan Ani teh. Geus pinasti bakal nimbuleukeun kasangsaraan karahayat atuh lamun kieu carana. Breh tonggong udaganana beuki dilah beuki ngadeukeutan 10 depa 7 depa 5 4 sadepa hiu haur konengna diheumatkeun geus diancokeun bakal ngabeletuk kana sirahna. Tapi samemehna haur koneng keuna kana sasaran hiu cerecep aya angin nebak kana beungeut Ani. Nutu merapna lain deui matak eungap. Gilek Ani mali kagigir lantaran sareret kabireungeuh aya anu ngelebat sarupa anu rek narajang tibongoh. Sedang haur konengna rek ngahanca sasaran hareupeunana kapaksa kumanehna disabetkeun kanu anyar datang. Tapi lain deui Ani ngaranyugna. Lantaran gerakan haur koneng ngadadak gejet teu beda tinu disabetkeun kana umpalan cai laut anu ngagalura. Bareng jeung eta patrak aya nu keuna kana tarang. Ani ngagerung bari badana ngoleab ka tukang. Mitra kaum dangu sakur anu nyaksian kabeh ge taya anu teu ngalenyap. Barang mireungeuh Ani ngarumpuyuk teu beda tinu kapupul bayu.
Jelas katemong sanajan ngan saukur samar-samar, kalimpudan ku beleg-begna peuting. Ngaran-ngaran di jero lembur kaayaan teh teu poek-poek teuing lantaran di ditu di dieu oge teu sirikna diunggal suhunan raang kulantara nu ting gulayun lebah panyaweran. Ongkoh deui kaayaan langit estuning cekas bersih baranang pinuh ku bentang marengan lugaina bulan sapasi sanajan jauh jirimna tapi cukup we teu matak kita tarajong dampal suku. Mang Amir nu harita milu ronghok milu jeung nu loba sakilat ngabelesat ka hareup langsung ngirimkeun panimpugna kanukeur ngajega gigireun Ani. Tapi sasaranana rancinga selain lumayan. Sakilat manehna ngolebat pinah tempat bari ngebutkeun hiji barang anu keur dicecekel ku leungeun ka tukuna. Sleksek hak amekan Mang Amir ngadadak ngaran gelantaran pangameuhna bantrok jeung hiji ameuan anu matak ngalenenggeun. Jaba hiupna angin anu nebak kana beungeut geus matak eungap anu lain dikieuna. Nu ngajadikeun manehna ngoleab teu beda tilang layangan anu pegat talina kudupruk ragragna nyuhun. Mitra kaum dangu, tapi Mang Amir masih keneh tahan ngawasa dirina. Sanyana dipaksakeun satekah polah lantaran ras inget kana nasibna Ani. Nu harita ngarumpuyuk keneh. Kituna teu panjang mikir seret bae manehna mesat bedogna. Heap sakaligus diheumbatkeun kana bincurang lawan. Tapi deui-deui nu ditarajangna ngebrehkeun kahebatanana. Manehna sakilat ngabelesat kaluhur bari nyabetkeun cekelanana nu minangka pakarangna. Mang Amir ngagentak ngabalieurkeun beungeutna bari ngarobah gerakan bedogna dipake nyusul tepus anu ngabelesat. Tapi lain deui Mang Amir ngaranyugna lantaran karasa aya anu ngakuriwel kana bedogna. Sarta polonyon bae bedogna leupas tina panyekel kabetot ku hiji tanaga anu teu bisa dikira-kirakeun kumaha kahebatanana. Mitra kaum dangu, sajabana ti kitu teh manehna ngaluarkeun sora anu matak aneh kadengenap. Sora na matak ngaranyug sarta sirina matak maruringkat bulu punung. Cerek manehna nincak deui taneuh. Lung bedog teh dialungkeun. Bibir sia kelong abe. Awas eueuh deui pagawean we sia. Adondek. Ajahat ka lembur batur. Heh. Cek Mang Amir bari ngagentak luncat nyamerkeun beureupna kanu keur ngajega. Jirimna sarua jeung beleg-begna peuting. Puguh sabeulegeunyeurna ditutup ku papakean sing sarua hideung. Demi ngadenge pok-pokanana ti Mang Amir. Manehna kalah ka ngahihi deui bari ngolebatkeun badana ka gigir. Hiu. Rambut beungeut. Tapi Mang Amir ngagentak ngaragrageun badana. Antaran sangeuk dua kali ngaranapan saperti tadi. Hiu. Tenggelan kepangna dina gerakan leled sama kewarahan dina jadi bapa. Deuk ngahancak bincurang. Tapi lawana ngagentak ngageserkeun kuda-kudana pikeun nyingkahan dampal leungeun anu rek ngababad buah bitis. Olebat pakarangna sakilat nyamer kana sirah Mang Amir. Kuriwa karasa ku Mang Amir aya anu meulit kana beuheungna. Sanajan lemes karasana teu beda ti sutra. Tapi angseuna ampun audzubillah matak ngeureunkeun jalanan napas ceuk anu rahueul teama. Lain bae da memangna teu bau. Tapi seungitna ku matak leneng.
anu tumerapna ka Mang Amir leuwih-leuwih tinu kawisaya nu ngajadikeun manehna leungit budi ilang daya taya tangan pangawasa lungse letek rampoh poi kapupul bayu teu beda ti kapas keuna ku ibu. Oh, tobat! Mang Amir sorana manila selesan. Ari lawana kalah ka ngahihih seuri bari metot anu dicakalna. Ampun! Mang Amir kadenge deui sorana. Les-lesan ampun-ampunan lantaran badana jadi kagusuran. Sabot kitu curelat aya nu luncat sarta langsung narajang kanu keur ngagusur Mang Amir. Mana horeng Ki Sahudi bari ngaheumatkeun panimpugna. Tapi nu ditarajangna ngagentak mancokeun leungeun kencana. Duh! Dua leungeun diadu nepikeun Ki Sahudi mah lain deui ngaranyugna. Lantaran karasana leungeun lawana teh lain deui teuasna. Sedang lawana ngagentak ngagerakeun anu dicekelna supaya lesot tina beuheung Mang Amir. Tapi ngadada kadenge sora anu ngagelik sarta langsung ngagapruk kana sirah manehana. Nu taya lian ti siruyuk datangna kadinya dibawa ku Ki Sahudi. Mukir waktu tadi disusulan ku Adria. Atuh puguh we manehna nepi ka ngagero lirih ngarasa reuwas jeung nyeri deui sirahna aya anu ngabintih. Ngagentak manehna ngagerakeun leungeun kencana. Habek badan siruyuk beunang dibabuk nepi ka ngagebut ragrag. Hiuk perut Ki Sahudi rek notog dada kilek nu ditarajangna ngagilirkeun badana bari ngebutkeun ceklanana. Tapi Ki Sahudi ngagentak ngagunakeun gerakan panggal mui. Hiuk reut narek ngahancap punuk kilek lawana sakilat malik 80 derajat. Hiuk kebutanana nyamer pigeulan. Huliwa kabeulit salonton. Ki Sahudi teh hijong jolong kabetot ku hiji tanaga nu lain tahan-tahaneun. Slot ngacai. Kana gadona aya anu nyasab. Ki Sahudi kontan ngoceak atuh. Ngabarengan badana ngoleab ka tukang kebut ragragna nangkarak bengkang. Gelik siruyuk disada tarik naker. Bari nyeot nyamer lawan. Korejat Ki Sahudi hudang deui. Kabeneran anu ngabeulit kana pigeulangna geus lesot. Teu loba jodega sabeurut bae manehna narajang ngabarengan gerakanana siruyuk. Tapi lawana estuning bener-bener hebat na mata kaget anu nyanghareupan. Sakilat kebutanana disabetkeun ka siruyuk gilek. Manehna malik bari ngagerakeun leungeun kencana. Dipake nakis panarajang naki Sahudi kebut kadenge siruyuk ragrag tuh digelang leungeun Ki Sahudi benang dihanca kolebat kebutanana ayeuna mah nyamer ka Ki Sahudi sarta langsung meulit kana beuheung. Aduh kolebat Ki Sahudi kontan ngoceak seperti Mang Amir tadi we. Awor jeung ngagelikna sora siruyuk nu keur ngagalaprak dina taneuh. Korejat ani nu harita keur dikulang gaper ku Adria. Acerek-cek hudang. Pantes manehna mah rada lila kapiuhanan. Lantaran kebutan lawana tadi sapinuhna keuna pisan kana beungeut mah. Kaduruk-duruk deuih. Jeung aya anu meletak kana tarang sanajan teu matak bohat tapi karasana cukup hebat
nu ngajadikeun manehna lungleng katurulengan sarta amekanana ngadadak eungap lain mikirna. Pas manehna kasih ruyuk anu keur gagalaprakan bari teu eureun-eureun ngagelik mun jalma mah meureun keur koceak dengek lantaran jangjang nah karasana koper akibat sabetan nu jadi lawan. Ret deui ani ka kisahudi anu keur gegerungan bari badana kokoleaban. Teu beksa teh ragrag lantaran katahan kunu meulit kana beuheungna. Teu ngijeun tempo, jorelat ani luncat bari nyabetkeun haur konengna nu dijojo sirahna supaya teu miss deui. Tapi eta lawana memang lain jore-jore manusa tuh. Lain jore-jore manusa Mang Kamas tah. Dikopo. Muhun. Wakuy. Alah, usahanya. Lain jore-jore tah. Muhun. Om Beni. Si ganteng kalem. Lain jore-jore atuh. Tapi lawana teh memang lain jore-jore manusa. Mata anu kacida seukeutna teu beda ti mata si Ruyu. Sakilat manehna ngudar beulitanana tina beuheung ti sahudi. Kalebat langsung dipake mapag haur koneng nu katembong ku manehna ngan ukur mangrupa paneungeun. Dua pakarang diadu kriwal. Haur koneng benang dibelit sarta karasa tanaga betotanana teu beda ti cai ulekan. Nu sanggup narik naon bae pikeun dibawa ka dasar leuwih. Betu marap naga ani nepi ka ngajereg jeg kuda-kudana pajengjar lantaran nahan haur konengna supaya ulah kabetot kudu jadi lawan. Nu antukna ani jeung lawana terus padonca-donca silih tari. Pikeun lawana mah lain deui ngarasa kaget. Lantaran manehna kakara manggihan lawan nu nyata-nyata bisa nandingan wawasena. Biasana mah nu geus kaalaman ku manehanana saurang oge acan aya anu bisa nadah kana kahebatanana daya beulitan pakarangna nu bari jeung melengseng nyamuangkeun angseu pileumpeuhan. Tapi kanyataanana ayeuna boh manusa boh pakarangna kapan lawana teh banguna teh regrog-regrog malah kumanehna karasa daya betotanana kalah ka beuki hebat. Ieu sababna nu ngajadikeun kaget kamanehanan. Komo lamun seug inget kana caritaan jenat inungna. Cenah sing saha oge moal aya anu kuat nadah kaampuhan pakarangna. Komo ku angseuna mah nu disamuangkeun ku kebutanan. Ari lain bapana mah saurang. Geukeur mah nu nyiptakeunana katurug-durug bapana teh ngabogaan senjata pamunah. Tapi sanajan kitu ari ku angseu kebutanana mah teu burung we bapana oge cenah teu bisa leupas tina mamalan. Tapi buktina ayeuna tetela kaampuhanana saolah-olah nu geus teu mental disanghareupkeun ka nu ngaran ani nu ngagunakeun pakarangna. Kurang teu leuwih ngan saukur ku hiji paneungeul atuh daya kebutanana anu ngaluarkeun ame pileumpeuhan. Tetela deui kawas anu geus camal leungit kaampuhanana cenah Bapa Ahmad Suroto. Pohara. Ih, cager. Pohara mitra panyakal. Kabujeng Neng Nong dinten ayeuna cekap dugi ka dieu heula.
Nuhun karena perhatosan anak. Hapunten samudaya kalepatan. Insya Allah enjing urang teraskin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.